Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun Abi Ale wilujeng tepang dina acara obrolan langit ngobrol santai di Taman Langit Pangalengan 360. Alhamdulillah ayeuna urang tiasa tepang sareng pengelola pendiri Taman Langit Pangalengan sareng Kang Abdi Kang Idan. Abi Ebang. Alhamdulillah ayeuna tos tiasa tepang ngariung ngobrol santai. Urang ayeuna Abi pribados meureun bade naros ka akang pengelola pendiri Taman Langit. Narosan naon kan? Saruman. Ari Taman Langit teh berdiri tahun sabaraha sareng anu menakana saha? Kang Ebang. Kang Yudi, mangga Kang Ebang. Taman Langit teh pertama awal anu menakan teh Kang Risnandar. Alhamdulillah ayeuna anjeunna nuju aya pamengan teh tiasa hadir. Dibukana opening 2020 Desember 12 Desember. Prosesna awal tahun 2020. Dibukana teh. Dibuka proses opening mah 2020 Desember. Pami ngabangunna mah mulai pertama ngalalanyahan ngabangunna Awalan tahun lah, awal tahun lumayan ada. Pas keur Covid ya. Covid zona merah kabupaten. Justru anu kapugur mah nu sanes mah nya Covid teh nuju aya nu di PHK, aya nu teu damel didarenkeun. Alhamdulillah sareng akang-akang ieu mah berinovasi benernya ngadamel. Alhamdulillah urang teh 5-an nya dan. Di 5 awal 5. 5 tim 5 sampai sekarang juga 5 tapi ada perubahan. Biasa sampai sekarang udah 5 tahun masih berjalan. Aya naon wae cikang di Taman Langit teh? Ngadamel naon wae? Taman Langit mah berarti Taman Langit teh baheula mah mimitina teh kumaha? Taman Langit mah teu da kebon, bala mah Kang. Kebon, Taman Langit teh kebon ya. Sayuran lah. Masih sepi gitu kan. Perkebunannya kebun kentang, terus kebun teh di kulilinganna. Terus itu aya di daerah Puncak Mulia di RT 3 RW 11 domisilina. Ya desa perbatasan Kabupaten Bandung, Kang. Kapalih dituna Kabupaten Garut. Sababaraha kilo deui lah. Jadi da intina baheula lagi kumaha nya? Paangnya Ya kumaha nya baheula mah da teu kabayang gitu ya. Kebayang bakal alhamdulillah rame sampai sekarang teh sepi lah ya tempatnya sepi. Jauh tina untuk dunia wisata mah lah. Susah. Alhamdulillahnya. Emang secara posisi di awal ge nya Ang baheula teh teu direncana aya be nu penting mah baheula mah Berjalan we kitu meureun nya. Dek nyieun tempat camping wes ayana. Gitulah. Wes ayana meureun nu penting aya toilet awal namanya. Lah haulah modal nekat lah ya gitu kan dengan background urang teh nya daripada dina keayaan Covid tidak bergerak geus lah. Jadi batur mah Covid urang mah loba kasbuna kita. Batur mah Covid urang vaksin. Urang mah macu Macuan. Jadi 5-an ieu teh kapungkurna awalna anu berjuang anu pertama meureun nya. 5 Berawal 5 orangnya, mundur 1 orang. 1 orang Kang Ade Risnendi, salah satu pelopor oge, anjeunna ayeuna fokus dina toko, benten ayeuna penggantina ku Haji Abeb. Haji Abeb. Tapi tetap berlima. Jadi Pandawa 5 we nya eta mah. Pandawa 5. Pandawa 5. Jadi di masa penggarapan teh urang tarik ulurnya, Ang. Sempat macul beberapa yang dikersakeun ieu teh lahan tanah pribadi. Tanah pribadi. Nah, anu ngajadikeun ieu si Taman Langit rada naon ya, Ang? Panoramana wah. Karena ka kidul, ka kulon, ka wetan, ka kaler. Panoramana teh 360 Bang, karena aya 360 di kehalangan ngempong. Ngaplak di panorama. Yang emang di saat-saat itu teh anu keur trenna teh naon hari itu teh Ang? Fotospot jeung camping gitu kali. Jadi keberangkatan si Taman Langit teh sebenarnya henteu direncana urang nyieun ieu henteu. Nyata di sababiahna nya.
sebab biah keur jalan-jalan meureun ningali aya puncak bukit anu secara pikiran mah ngeunah camping di dieu gitu awalna. Saguluyurna meureunnya alhamdulillah camping, dugi camping lebih ke camping ground lah. Dasarnya mah camping ground. Yang jadi emang di Taman Langit ge anu awalna mulai ngagerap ieu teh kita tidak bermodal nu wah nanaon modal naonnya modal niat teh meureun nya. Nekat sih modal saaya-aya. Nekat daek gitu lah. Saaya-aya. Teu ngandalkeun investor atau duit. Nah, macul tangan gitu. Berpikir ya kudu jadi naon limaan ngumpul kumaha ya salib pemikiran dihijikeun supaya jadi Taman Langit. Dan alhamdulillah bisa terwujud sambil ngeureuy nya. Alhamdulillah tetap sampai sekarang. Berarti tos berdiri di tahun 2020 tos 5 tahun ya, tos 5 tahun bertahun. Jalan 5 tahun alhamdulillah. Janten kitu sejarahna teh baraya. Alhamdulillahnya ku ayana tim Taman Langit teh pengelola teh tiasa ngebangun sampaikeun ka ayeuna termasuk anu karyawan kumaha nu lingkungan ieu dilibatkan atau kumaha? Nya atuh jelas ring 1 Kampung Puncak Mulya Cukul itu ring 1 di utama. Janten nu damel teh orang mana wae di dieu teh. Sebenarnya orang Puncak Mulya sareng orang Cukul. Sebenarnya mah kaleh janten bahkan ka pedagang-pedagang UMKM juga orang di sadayana. Dagang ojek. Alhamdulillah lah karangkul gitu kan dina segi tenaga kerja UMKM nah alhamdulillah dina wawasan wisatana tiasa oge ayeuna. Sambil berjalan teh nya anu tadina emang terus terang pas berjalan teh emang anu limaan teh asana mah pasang tenda heula. Nya masih mandiri lah. Masih mandiri lah. Belum bisa mampu kumaha jang karyawan ngarebut karyawan nu loba gitu jadi bisa ku segala. Nah rata-rata ge tenaga kerja ge anu basicna teh apalnya masang tenda kumaha apal tenda ge nya alhamdulillah sih sambil diolah da anu berlima ge ieu diantarana nya sama sambil belajar sama. Tapi tetap solid alhamdulillahnya si alhamdulillah lah sampai sekarang terus janten ayeuna teh di Taman Langit teh tempat camping, foto spot, terus aya naon deui kitu nu tiasa di ayeuna kan pertama alhamdulillah nu gaduh tanah Pak Haji Dadang aya penginapan ayeuna mah kan terus fasilitas toilet seueur masjid kanggo salat sarana ibadah aya gitu kan. Asana mah toilet teh ngan tilu tale nya. Oh iya, toilet pertama ngan tilu pertama teh terus ngantrina di subuh teh wah karunya tamu teh aduh. Secara sejarah toilet tilu eta ge aya sejarahna eta jadi toilet teh nya. Kahiji toilet geus jadi eueuh cai. Nah, terus toilet geus jadi eueuh tempat yang nu nunggunya. Jadi si toilet itu teh di pondokan, di jeun buat ramitinya. Jadi si toilet teh multifungsi meureunnya. Area oge. Keur awal-awalnya nya, awal-awal nah sejarahna ge harita teh cai ge karena si posisi ieu teh di naon disebutna teh di pasirnya di pasir. Amun cek orang dia mah di pasir, di puncak bukit. Jadi baheula mah tada hujannya. Hese jadi aya hujan sadia we kana toren. Hese cai liangna hese sumber air teh hese di. Tapi ayeuna kumaha Kang si sumber cairna teh? Tes alhamdulillah seiring berjalan mah Jang pada akhirnya mah menak. Dikersakeun ku Allah teh satu sumber mata air anu ieu ge pabeja-beja nya cenah cek orang dinya oh cing urang teang pada akhirnya muncul lah ngagali sumur sampai seberapa meter alhamdulillah walaupun emang sambil berjalan teh 1 tahun kahiji kadua amun dina halodo mah anger meuli tangkinya meuli tangki lah. Tapi baraya pami camping di Taman Langit napi dongkap ke Taman Langit ya pami cai teh langsung tiasa dieut nya ada di mata air langsung nya ieu mah. Di mata air langsung ya mah insyaallah lah bakal awet ngora mun karbon dia mah awet ngora jeung awet haus. Nah Kang dengan tumaros abi teh tadi teh ti handap jeung papah ka luhur teh aya jembatan eta teh kuat ka panjang sabaraha meter eta teh jembatan. Tah eta kumaha perjalanan teh ti awal tahun pertama teh
Jadi eta teh Can aya adanya jembatan. can jembatan mah kan ieu teh satu jalur ieu teh jalan keluar ke masuk teh ieu teh ke motor pejalan kaki teh ka dieu sana mah. Nah salah satu solusinya nya Kang Idan ya dibikin kumaha ya supaya teu perwis lah si tamu kunjungan nu jalan kaki jeung motor. Jadi we dibikin jembatan, salah satunya jembatan kayu ieu. Nah nu sampai sekarang alhamdulillah jadi ikonik oge jembatan itu buat foto spot oge bagus. Kersakeun ieu teh 360 meter. Panjangna teh kupasnya. tanpa diukur-ukur. Teu diukur. Tanpa sengaja lah. Hari teh ngukur kebutuhan ieu Bertahap. lampu. Jadi di tahun pertama mah can aya. Kang Ale can aya jembatan. Nah hasil jembatan ieu teh tadina teu kapikiran bakal jadi ikonik si Taman Langit. Pertama mah anu Cekang Ebang tadi. Ti luhur ti handap anu narikreuh ya. Ya. Anu reka Taman Langit ka luhur. Ti luhur ieu motor. Atau nu pulang Perwis. camping. Jadi we kapikiran ieu da moal mungkin ngalebaran tanah batur gitu kan. Nah, ieu fungsina tadi nama fungsional hungkul pada akhirnya geuning alus tahun pertama seberapa meter heula nya? Tahun kedua. Oh jadi 2 kali 2 tahap. Dua tahap. Ya. 3 tahunan dia Tilu teh. tahunan. Ngabangun dia 3 tahunan. Hampir 2. Peming ngiridit motor mah tos lunasnya berayanya 3 tahun teh. Ieu ge Wah, amun melak kaina mah geus seberapa meter ya. Baru ieu ge nganyuk kelas. Kaina nganyuk Pak. dipercaya. Tak gitu kali jadi si ieu teh kahiji fungsina jang foto spot, kaduana jang akses pejalan kaki ameh teu perwis jeung lalu lalang motor. Tah pami ti awal dugikeun ka ayeuna si tamu tim mana paling seueurna ieu mah? Nah, dominan ya ke Karawang, Jabodetabek, Jabodetabek lah. Di daerah hawa panas lah, Hawa panas. nu jarang menang halimun, nu jarang menang katiis gitu. Rek neangan katiis meureun ditu teh. Dari kota mah hayang halimun teh hese nya. Ah loba. Aya kan, aya mobil harimun. Sejuk Halimun wagon. Halimun wagon. Kang, tah kan di luhur teh tempat camping ya. Tempat camping foto spot eta teh benten-benten bernya pengaosna. Benten-benten kali kan aya paketan eta Oh, teh. paketan. Sanes paket truk tapi Antong pakai truk mau ulah. Paketan tenda teh aya nu sampai sekarang bulan Juni 2025 masih di paket 5,5 medium pack kapasitas 4 orang. Terus sunrise deck genep setengah. Terus privat camp 700, terus anu terbaru medium deck Private sunrise. deck 8,5. Setiap paket beda-beda fasilitas. Belit so Inggris. Private. Jadi paket hayang sorangan. Paket tembung kaganggu. Paket yang celing. Aya bahan diganti nyeurai private. Nah ieu pengelola meni so private. jadi ka dieu teh tinggal nyanak tuangeun we hungkul meureunnya ada fasilitas araraya di dieu nya. Tuang jeung artos mah. Ya. Artos mah tanya. Adalah yang sosial. Kang, tadi teh kan aya paket aya 4 paket ya nya. Aya paket anu medium, Medium 5,5. ya anu genep 150 Sunrise sunrise deck. Private nu 700, sareng nu 8,5. Cik anu 5,5 hoyong dijelaskeun ya baraya hoyong terang. Ya. Ini kieu Kang Alenya anu 5,5 mah eta teh Tenda nanti tenda naonnya? tenda kue cua. Kue cua. Anu kue cua anu kapasitas 4 orang. Tenda keong nya. Tenda keong baheula malah. Terus di jerona teh aya simut keur 4 taun. Ya. Kasur 4 orangeun. Terus lampu tenda da menyapoeknya. Ya. Terus Terminal. keur ngecas. Terminal. Calon ledeng. Terminal entah apa namanya. Terminal keur ngecas HP. Oh itu. Ngecas HP tapi. Ya. Ya. Terus anu 600 Anu genep 150. 650 mah sunrise deck mah rada beda. Ya Kang Idan nya rada benten konsepnya. Iya di titik Sunrise point. mencorongna panon poe Panon bijil. poe, bijil. Oh jadi muka tenda teh langsung kanu panon poe nya. Oh. Fotoan eta Bari acan si beungeut kayak gitu nya. Tundana udah mau. Pabelit jeung cileuh. Ya semprot ge geus nuju. Gesang. Terus naon deui Kang? Inu
genep setengah sami hampir sami cuma perbedaanna si fasilitas sami opat orang, terus SB selimut opateun, kasur opat, terminal lampu, terus aya cooking set, kompor, sareng cooking setna. Dek kayu geunanya tadi teh ninggal. Tenana langsung rada ageungnya eta mah nya bentennya. 4.1. Oh, 4.1. 4.1 sami ku coba. Benten tipe jeung 5,5 berarti. Ada bisa salat di jero lah. Salat di jero. Terus eta teh kelebihanna kan aya 7. 7. 7 aya 7 tenda 7 paket. 7 paket tenda terbatas. Nu medium mah tadi sekitar sebenarnya anu 5,5 teh. Kurang lebih 100 ke bisa nya. Ya, 100-an bisa lah. Bisa 100. 100 tenda eta tengah jajanan benernya. Nah, jajar bisa di blocking area, bisa diatur posisinya bisa lah eta. Terus anu 700. Anu 700 mah eta disebutna teh Anu privat camp. Ada jadi eta mah yang celing kayak nya. Atuh cocok keur nu honeymoon benernya. Pengantin anyar teh cocok benernya. Honeymoon bisa nu Saula moal pamajikan batu. Anu mah nya lebih ke privat keluarga lah, lebih privasi pisan eta. Oh. Soalnya kan dibatasi oge eta mah. 12 ya, 12 dek. 12 dek. 13. 13 dek. 13. Kang Ale lebih apa ya? Oh, karek nambah. Anyarnya. Itu hari tambah. Hari tak keur ngonsepna 12. 12. Oh di tambahan bener hiji kagok benernya. 13. Eta kelebihanna teh posisina teh di amun tadi sunrise deck nu genep setamanya Kang Ebang langsung ke sunrise. Amun nu privat anu 700 posisinya di bukitan. Oh di bukit. Dina dek kayu. Satu tenda, satu toilet di handapna. Oh. Jadi privatnya satu tenda dek kayu di bawahna toilet. Jadi Tapi total itu ada toilet bareng. 13 tenda, 13 toilet. Kan anu medium sunrise masih toilet bersama. Pana inu tadi mah nu genep setengah mah genep Lima anu setengah. sunrise deck mah geuningan pas muka teh ningali panon poe, ayeuna ieu tiasa ningali panon poe. Moal. Ieu mah ninggalin teh ke arah naon itu teh Tenggara gitu. Sunset. Ke arah sunset bisa. Sunset, eta malah sunset. Ka sunrise ge. Ke sunrise ge nya meureun rada katonggo saeutik. Ngana bedana karena ieu dekna de kayu, di dia moal henteu dapat fasilitas kayu bakar. Kayu bakar. Da kahuruan atuh. Eta mah bener private teh. Arealna kurang lebih arealna teh sekitar 6 meter pasaginya. Pak Bang, 6 meter pasagi. Jadi khususnya areal si moal kaganggu ku nu lain lah. Tah mangga tiasa tah kanggo balaya anu bade hoyong langkung private tengah hiji jeung batur tiasa nu di private tah kitu nya. Terus anu 8,5. 8,5 eta. Eta mah pangawisna beureunya nya. Paket teh naon sok? Private sunrise deck. Privat sunrise deck nu 8,5. Oh, eta mah tiluanana berarti nya aya nu privatna aya. Borong eta mah Deckna aya, sunrise-na aya nya eta mah nya. Pangsaena we eta mah beureunya. Hargana ge Hargana lumayan unggul eta. kelebihan teh naon teh Ang? Aya water heater. Water heater eta heater. mah. Aya Terus water toiletna hampir nya teu bersama lah, teu toilet bersama. Jumlah decknya teh 17. 17 deck. Tapi akses kunci fasilitas khusus di paket tersebut. Dan si toiletna teh meureun sharing tapi di dinya keneh meureun nya. Ya, yang kelebihannya aya water heater. Water heater lah. Jadi dekat tirisan bade ibak di Hawati Anu studio teh nya. Tenda 4.1. 4.1 Luas sami. tiasa salat oge deui nya Biasa, tadi eta teh. Cuma dapat air mineralnya. Dapat Nu air mineral. private nu 700 700 anu anu sunrise 8,5. privat. Ada dapat air Nah, mineral 4. cuman catatan seluruh paket camping itu tanpa sarapan, tanpa Breakfast. amenity juga, tanpa amenity. Dan moal atuh kayak kumaha misalnya- ya si tamu-tamu nu hoyong tuang atau nu sarapan di dieu. Dari dia aya KFC, aya dari Indona. Oh aya Jeko. Jeko. Ya Indo. Ya, tinggal buka Google. Indomaret aya komplit di Pangalengan. Oh ieu teh sanes Pangalengan bener. Gojek nepi ka dia. Gojek aya nepi ka dia, Gojek. Anu daekeun. Nah, itu paling Kang Ale. Mohon. Jadi bisi salah persepsi keseluruhan paket tenda ieu tinu mulai 5,5, 6,5, 700, 8,5 itu tanpa sarapan, tanpa amenity. Amenity nu biasa di hotel malah Sikat gigi meureun nya. handuk, sikat suku. Kemudian handuk, sikat susu. Nah, ieu mah Kang Idan depan eta mah atas paket ya Kang Yudi.
pami anunya bade nyanak tenda nyalira meureun tiasa oge atana pinte. Nya tiasa atuh Kang Alek. Kan asal ulah teh nyokot tenan itu taman langit teman sedek laporkeun ka babinsa. Karunya nu gaduh. Eta teh harga 35.000 Per orang. Jadi aya anggapan tamu teh per tenda henteu per orang. Ieu per orang sudah termasuk tiket masuk. Tiket masuk tadi harga itu ge sudah termasuknya Di luar parkir. di luar parkir. Di luar parkir jeung di luar pembayaran cicilan. Bisa anu cicilan tamu mau dibayarkeun taman lagi. Bedak yang naon. Nganjuk nama teh BPJ. Dan baraya kitu nya pami misalkan hayang ameng hungkul tak kumaha, hayang ninggali hungkul panon poe ieu. Enggak, kamu mah Kunjungan benernya. Kunjungan biasa destinasi lah. Jadi dua fungsi di dia teh Taman Langit teh jadi destinasi wisata plus area perkemahan. Secara izina area perkemahan dan destinasi wisata ya mungkin nya Kang Ang. Anu destinasi teh aya beberapa ikonik termasuk nu tadi diobrolkeun, aya jembatan 360, aya dermaga kaca. Nah, dermaga kaca teh sebenarnya mah karena pinggirna we kaca. Handapna mah henteu da nya. Henteu. Komo di luhurna mah kaca ada langit langsung. Aya teh rupa-rupanya Kang Ang si dermaga kaca mah langsung ngarahna teh ke aya amun malam amun dina posisi cerah aya City Light Bandung, Situ Cileunca Banjaran, kadang Pontianaknya. Henteu Amun keur kawenean Pontianak. Eta anak hilang. Kan amun kerungsing mah ulah di dinya moal kaciri kabeh ge padangan. Jeung ciri khas unik di dieu teh anu jadi kadang puncak mulia atau areal Taman Langit ieu teh ciri khasna itu kabut. Dina kadang dina jam 12 siang we keur cerah eta kadang Nah, kabut teh datang karakterna kabut. Lebih berkabut tiap hari aya kabut. Kadang aya Mentak beberapa namina Taman Langit disebut Taman Langit eta meureun nya. Oh henteu oge. Pan Taman Leungit. kabut jadi Taman Langit. Cuma cek tamu bener ya. Nah, cek tamu nah. Jadi itu meureun karakterna teh kahiji panoramana 360 hampir keseluruhannya ke arah selatan mah. Aya anu unik deui. Lamun dalam satu cuaca nu keur cerah pisan bisa ningali ke arah Ranca Buayanya. Wah ka laut kan. Aslina. Saya sempat moto emang kaciri kapal feri teh. Meurepan Lain kapal api Kang. Ieu mah lain bohong. Bukti fotona aya otentik Pak kameramen. Aya. Oh, janten ke arah selatan teh langsung ke laut we kitu nya. Henteu Oh, ka laut. ningali hungkul baru ketinggali. Tapi Ningali ting kapal ting lampu naon. Oh, Aya yang ka laut mana? Iya ge jadi ka laut teh tinggal sabaraha meter deui teh nya. Nya dina Google Map gitu. Mun kana motor mah sajam setengah lah langsung ka laut. Oh, jadi ieu teh tiasa tembus oge jalur selatan ya ka ditu nya. Interkoneksina ka Pantai Ranca Buaya. Ranca Buaya Santolo pokoknya jadi ieu teh jalur perlintasan. Oh, jadi anu resep touring. baraya tiasa ayeuna pami misalkan ameng ka laut ya. Tiasa camping heula di Taman Langit, tiasa wah-wih nya berarti kitu nya. Biasa wae Biasa. Jadi visit lah di Taman Langit berarti nya gitu transit. Seueur nu transit touring teh jiga nu kana ai touring motor gitu ya. Sepedahan nu ranca nah kadang singgah heula di dieu nah meureun ieu ge manggawe ka dieu anu misalkan bade touring enak sih biasanya turun pagi tapi udah tetep mayar gitu dihiap ge. Bayar tiket. Dihiap ge marketing marketing. Kan banyakan gitu kale. Oh, Jadi banyakan mah ka dieu heula singgah pagi-pagi berangkat ke ka laut. Oh, lebih siap ke Kang Idan. penasaran lah Taman Langit teh naon kaliwatan kan dari heula. Oh, penasaran ya Kang jadi. Ebang teh terakhir ke Pangandaran sabaraha jam ti dieu? 4 jaman. 4 jam. 4 jam 4 kana jam, motor 4 jam 5 jam. Oh, lumayan ceketnya pemiti Bandung mah tebih we anggernya. Kan mungkin di Taman Langit. Oh, ini nyaman. Sarua wae ti Taman Langit jauh. Mun kitu meureun baraya pami misalkan bade hayong camping di dieu teu kedah capek-capek tiasa aya paket di dieu tiasa nyanak tenda nyalira. Pami capek meureun ka ti handap
kaluhur tiasa aya ojek oge nya Kang nya. Aya ojek. Ojek. Ai pami capek mah mending ulah liburan sakalian. Nu penting mah ojek. nyanak artos we nu seueur ka dieu Nu mah. kunjungan nganggo beus aya kayak ontang-antingna aya satol. Satal nya Satal. satal mobil Aya, warga. Oh nya eta pami beus teh ka dieu teh nya si kunjungan teh nya. Aya parkiranna di rest area Cukul. Di jalan provinsi sih ya, di jalan provinsi rest Nah, area. terus aya mobil warga beberapa nu bermitra kanggo satolna. Per jamina 15.000. PP tuh TPP. Oh jantan lebetna 15.000 kana mobil ontang-antingna 15.000 nya Kang nya jantan pami kanu beus karena si akses lebet ka dieu teh can lebet beus. Teu acan. Mudah-mudahan tahun irahatnya. Nah, kadang rombongan itu aya diskon ya. Ge diskon. Aya Oh. diskon. Aya diskon termasuk tiket masuk, paketan itu kadang aya diskon yang berlaku. Utamanya misalkan aya perusahaan nu sistemna grup itu kadang bisa langsung ke admin, gathering, wedding ge, wedding bisa nya. Pre-wed bisa pre-wed. Terakhir nu wedding di anu terakhir ge aya nu wedding. Tapi tadi dia di gedung lain. Jadi dia. Amun perento. Bacaan. Pernah. Pernah di handapnya. Di parkiran. warga puncak. Itu wedding termegah karena ngeblocking Taman Langit ceritanya. Oh. Kita tutup. Nah, sementara karena kendala di banyak yang menanyakan teh, Kang tiasa wedding di luhur ya mangga we, asal cuman kendalana karena kita curam, akses Akses lah. ngangkut sound dan lain sebagainya. Tapi sangat terbuka, sangat memungkinkan jika hal-hal tersebut tiasa dia lah. Ya. Kale ada kawin deh. Insya Allah moal lah. Nah, Moal lah di kamera. Bisa apalin. Mohon. Nah, ID dia teh kut ka luhurnya ka mana-mana katinggal Kangnya di dia teh. Ieu teh ketinggianna pan tadi teh sore Akang 360 ngaplak sebenarnya. Ieu teh ketinggianna sabaraha meter? Mun diukur, mun disortir mah seberapa ang? dikira 1.780 mdpl. 1070. 1.070. Itu kumaha itu? 1.070. Akang mah juga sering tungganuna ieu mah. Saya pernah ukur pisan. Lamun secara 770 mdpl. secara hitungan dina naon aplikasi HP mah elevasina teh hiji genep 70-an lah ya mdpl. Kurang lebih sih, kurang lebih. Ya makanya si cuaca di dia tidak bisa diprediksi. Kadang di sosmednya termasuk sosmed kan kita oge aya sosmedna aya IG, aya Facebook, Web. aya web, aya TikTok, aya YouTube. Lamun Instagramna di kaleresan ya guys sebagai informasi oge kale Mohon. Instagram kita yang pertama teh Taman Langit Pangalengan 360. Cuman aya nu bahasa budaknya mah ngahack. Nah, itu masih berlaku. Ya cuman tos ditutup. Ayeuna ada yang baru Taman Langit Pangalengan official. Nya eta nya. Taman Langit Pangalengan official. Itu Instagramna, anu TikTokna naon? Apa ya, Bang? Taman Langit. Iya tah, nu TikTok nama. Ya. Tah. Kayak orang Bisa tanya kayak tinggalnya di handapnya. Ah, Nah, itu generasi anu ayeuna kan TikTok. Alpha. Gen Z nya Kangnya. Gen Alpha. Terus Facebookna Taman Langit Pangalengan, Taman Langit Pangalengan, YouTube-na sama Taman Langit Pangalengan atau nanti yang terbaru ada di bawah, Jadi memang nggak tiasa ke diceknya di bawah kanggo webna nya kanggo Tidak jantan jauh kan lah dari seurnya Taman seur Pangalengan. anu katipu teh ginian kamari ginanya TikTok nu sanes nya wisata sanes aya nu katara ripu cenah. Aya pas dina. Orang teh beja. Apaan jadi beja-beja. Oh, tidak beja. Bisa ban nyameureun. Iya, hati-hati oge lah. Hati-hatinya bilih aya anu ginian. Oknum-oknum lah nu mengatasnamakan Kayak Taman Langit. Tiasa tinggal ya di handap. Nu aslina tah di handap. Ya Kang Idan nuhun meureun nya Kang Yudi. Sami-sami Kang Ale nuhun pisan. Nah, tah pami kanggo reservasi tiasa online WA atau napi kumaha ya Kang? Reservasi teh Nggak bookingnya Kang. Booking mah biasa lihat lewat WA, tiasa lewat web, tiasa WA tiasa admin mah langsung on the spot ka dieu tiasa. nu langsung lah nya dadakan. Dadakan tiasa. Dadakan karena kita buka 24 jam. Kale 24 jam. Camping 24 jam. Destinasi atau kunjungan biasa kita sampai jam 5 6. jam 6. Ya, jam 5 jam 6 lah batas kadang.
aya nu kamagriban di dia karena kita fasilitas masjid alhamdulillah sekitar 100 jemaah muat. Mungkin di Pangalengan mah masjid tertinggi ya. Tertinggi di Pangalengan. Di wisata di destinasi. Ras area untuk check in check outnya kali pokoknya rek nanya Ya, check in check outnya itu check in teh jam seberapa ya bang? Check in masuk jam 12-an. Check out nanti jam 1. Ya, jam 1. Oh, 3 hotel loh merenya Kang nya. Tapi itu mah keluar tenda. Keluar tenda. Ari masih mau stay di area ieu mah. Mau sore oke tenan naon sih. Tadi sampai jam 6 sore gitu. Mohon kitu meureun barayanya janten pami camping di Tamalangit tong hariwang, masjid aya, warung aya, anu penting mah nyanak artos jeung seueur meureun kitu nya. Kang Artosna lah. No. Jumlah kunjungan. Jadi rata-rata 2.000 we mun weekend mah meureunnya. rata-rata di hari biasa banyak sekitar 200 lah ya, 200 orang. Kadang nu camping nama lebih agak turun lah 50 kecuali aya non tanggal merah lah ya, tanggal merah nah. Di weekend rata-rata seberapa ya, Bang? Weekend 2000-an lah. 2000 ya. 2000 itu teh Kurang lebih 2000. yang camping sama yang kunjungan ya. Sama. Nu camping sareng kunjungan lah. Si Roge nya Kang nya di nampung. Alhamdulillah lah. Masih stabil Taman Langit. Terus sejauh ieu ge banyak nu camping. Naon teh? Keluarga oge. Banyak keluarga. Anu tadina ieu. Tah pami ngaboking teh anu tadi tenda teh kedah DP heula atawa langsung Kedah DP. udah DP teh. Kecuali di webnya. Kalau di web mah itu kita plus PPN terus harus full payment. Tapi jika ada pembatalan tetap aya naon ya refund lah. Aya refund. Tapi refund di weekend ini cecehna meureun nya kitu. Ya tak gitu. Refund. Refund jeung Anis. Ya, kita bisa ya oke kale punten sistemnya bisa cash atau bisa payless. Nah. Bisa QRIS. Debit. Gayanya di gunung aya QRIS-nya. Bisa gesek. Aya tower gini nya di gunungnya. Tower. Alhamdulillah tower Telkomsel Indosat aya. Sinyal aman. Indosat tinggal ditunggu Wifi aya nya wifi. Ya, tinggal ditunggu brandingna. Wifi bagus, kita bagus. 3 sampai 30 Mbps. Wah, cepetnya Kang nya eta nya. Kang, aya tamu ya mah paling jauh di mana wae, Kang? Paling jauh ya mah. Paling jauh aya nu ti Jerman harita. Aya di Jerman, aya nasional di Papua aya. Papua nasional mah pamit di luar negeri mah di Jerman men ya. Turki aya. Di Papua teh maksudna bukan orang anu kuliah di Bandung orang Papua henteu emang ngahaja. Aya nu ti Lampung ngahaja kana Vespa ka dieu nya. Nah, ti Lampung. Di Lampung ti Kalimantan aya. Nah, anu sering ka dieu ge tamu ieu mah ti Malaysia. Di Malaysia. Balad Ipin Upin. Nya, tapi alhamdulillah meureun karena ya promosi saling ya. Nah, kadang di nuhun oge ya ka timna tim Grab anu ngambil ka dieu nya anu tim travel di Bandung ya anu di stasiun biasanya langsung diarahkeun ka dieu. Om Lala nuhun tah sadeh aya anu sok ka dieu lah sering. Terus anu aya oge anu harita solo traveler duaan. Di mana eta teh Kang? Jerman. Aya carita unik. Kang eta teh kumaha Kang? Itu Jerman teh. Jerman mah ang nya harita. Barudak teh ada ya alhamdulillah lah sambil seiring berjalan beureunya ada teu kabeh paham. Jeung si ieu teh orang Jerman teh bahasa Inggrisna ge balelol di sarua. Jadi urang-urang. Jadi lamun di ieu mah bahasa asli manehna we meureunnya orang Jerman. Tapi anu salutna teh manehna bawa ransel naon ya carrier. Wah gede. Tembok ku barudak diangkat teh ku wateun da ojong ku badak nah. Terus aya nu lucuna deui Kang Ale. Kumaha tah Kang? Nelepon kabeneran abi ge saaya-aya nya bahasa Inggris teh. Baba cenah. Pas mulang si buletnya nelpon Kang non intina mah WA lah eta pangberesankeun barang-barang urang di tenda ai barudak kan cangger naon teh ragap teu biasa we boleh mah meureun pangbereskeun pangbawakeun ka kantor ai cek nu meresan teh si Mang Ai
daerah naon ieu BH apa rek meresan kumaha bingung Jeroan unggul. bingung ngajelaskeunna kali Kade di Barawa ieu teh. bingung ngajelaskeunna ka boleh sok coba kumaha your bra your cangcu intina mah tentungna kieu cek si bule teh itu beresan bahwa oke kamu jangan oke aja kumaha ngajelaskeun cek geus beresan barudak cek teh intina mah itu nu rada unik sih rada unik duaan awewe emang solo traveler sampai kan unikna di Taman Langit ke Patuha ke Kawah Putih pakai Gojek balik deui ka dieu Oh. balik deui Jadi di dia teh nya aya sababaraha destinasi oge nya henteu di Aya Kang Ale. jadi si bule anus atau si pengunjung nu ka dieu teh henteu ka dieu hunggul nya aya Taman Langit unggul bisa kan ke aya Sunrise Point nu terdekat. oh di handap teh nya itu pionirnya Ka destinasi Cileunca, ka Rahong, ka Nimo kan. KWWP banyak lah. Terus ada aya kegiatan rafting. oh lamun heula, baru lamun ti perusahaan ka dieu teh nya tiasa bari kegiatan aya pakai outbound lah outbound oh kadang nya catering kadang si ieu ge nuhun ya Taman Langit dipromosikeun oge ku IO IO travel lah nya travel agent nu ti Jakarta Bekasi utamana ti daerah Cileunca lokal. jadi paket anu ditawarkeun ka tamu teh catering utamana kadang subuhna jadi destinasi sabus dua bus ka dieu saling support. Nah di Taman Langit oge aya paket anu arung jeram ATV naon di Kang paintball janten si perusahaan nu bade ieu ge nu bade hoyong kegiatan ieu nya perusahaan biasa ka pihak Taman Langit nya biasa nginep Biasa di dieu. dibantu. Bahkan selain eta ge Kang Ale Taman Langit sababaraha kalinya artis ka dieu nya oh artis Hawaii Kang nu pernah ka dieu artis nasional atau internasional anu sidik nu matu mah ieu we artis lokal nya artis lokal Taman Langit Artis film lah. artis sawe Kang Hawaii Kang Meriam Belina, terus penyanyi Andiri, Kang Lucky Pas Band. katos kada rieu nya itu saha Atas delon nginep Ellen bahkan Delon di saha teh harita teh Sa ya saya lah pokoknya nama artis tapi pejabat aya di ka dieu Jamat. Pak Tipayun Pak RK pernah Pak RK Pak RK mah ka dieu keur puasa nya datang ka dieu ngadun nyusut ke sang hungkul balik deui Kang Sahrul nya. Kang Sahrul kantos aya acara naon wae ieu di dieu teh Bupati Bupati bujang-bujang can pernah Bupati tama Bupati tah can dilongok cenah ka dieu kada dilongok atuh ka dieu kot karaoseun ieu pemandanganna aduh terus beberapa kali di si Taman Langit itu teh ku Pagetos haritanya Pagetos band Nasia Sabian teh sa Nisa Sabian Nisa Sabian Pipe Mini. Nisa Jiljian Pipe Minute ya Pipe Minute Eta teh terus pernah layar ieu ge jendela DJS teh naonnya dina SMP teh nya eta nya oh jadi lokasi syuting harita ya banyak lah alhamdulillah lah oh dinten untuk kunjungan hunggul meureun nya anjeunna mah meureun si artis-artis teh kantos aya acara naon we di dieu teh Event musik lah, kebanyakan mah event musik. Mohon pernah event musik di dia mah. sareng traileran tipe traileran traileran. lari teh nya Kang nya Ya, lari. musik mah meureun Kang Andi teh meureun nya sareng Kang Yuki nya Sareng Yuki Pas Band. Jadi Akustikan. Taman Langit ge cocok sih nyambureun bisi aya promotor atau naon IO anu biasa dina bergerak di kegiatan ada spesial lah nya. Taman Langit mah bisa dijadikan lokasi cocok lah. Aku urang mah teu kepikiran. biasa nganggo video klipnya nganggo video klip band tah meureun nya musik gitu di dieu teh mangga meureun kitu meureun Kang Yudi teu karaos ginian baraya ngobrol mah ginian teu karaos waktosna nya betahnya Kang nya nuhun pisan informasina sami Kang Ale baraya mangganya anu bade ka Taman Langit tadi tos dijelaskeun bade kunjungan bade camping tiasa dongkap tiasa prawedding acara musik kegiatan acara lari kegiatan termasuk kegiatan perusahaannya tiasa ka dieu tiasa ka Taman Langit diantos episode salajengna di obrolan langit
Ngobrol santai di Taman Langit Pangalengan 360. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Kang. Nih sami. Kang, nuhun Kang.